Tapi kaca tadi. Asmara jauh. Ya. Udah ini. Muhammad Samaya. Tah. Endra. Endra. Barang sawu bermagan saperlakan pun alutan ti nagara dua. Tah, tarika. Tarikan atuh. Tarikan atuh. Anu dipimpin Tah. ku Prabu Suteja. Kumaha atuh jang? Budas nalika kayang di munajat ka nu Maha Kawasa. Tarika. Sangkan binurur Tarikan, jang. kahaluan. Tah, kahula, kumaha kahula? Kahula, datang kahula. Kahula, datang kahula, kumaha? Anu, Hah? kan tadi. Oh, geus tadi. Heeh. Terus Ayo keur dibere rokok heula. Dah. Tuh. Ah, Juna, kunaon jang selain teh sia teh. Aduh, aing aing. Oh, salah Gatot mah. Aduh, aing. Iya mah ya, guys. No, Itu suara nu biji ke suara tarik atuh. Suara Gutama gitu. Tarik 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 eta. Hei, hei, hei. Ya, eta naon? Datang gitu gitu teh. Kalas raba. Eta buta Eta eta suara mah. buta, heeh. Anu hei hei hei, anu hei hei hei. Negara Jadi bengong ka urang. Di negara naon? Di negara 20 dieu, di negara 20 negara. Ah, eta teh datang teh anu anu hei hei hei. Ari si Cepot mah bener nya. Kumaha si Cepot tah ayeuna mun datang si Cepot. Datang mimiti si Cepot teh. Heuh si Cepot datang si Cepot teh. Cabut ku dalam. Heeh. Nah, cabut ku dalam teh. Cabut Caritana bayangkeun kumaha ngomongna. Caritana. Ceritana ngomongna ke Cepot Boh, kumaha. Bere rokok cenah teh. Yang udud Asmara tadi. jiang ulah kieu jiang ya udud heula yang. Asmarandana. Aduh aing. Aduh. Aing. Aing. Aing bener. Sakieu bodor ya. Yo. Sok atuh buru. Ya. Cari. Enggak sih kok teh caina cek topik sunut. Sunut ngan awet. Mana? Eh, geus geus si sunut urang ge tuh. Ka ari sebelah kana bibir atuh. Ah, aing euy coba. Agyuna jang. Berat tuh. Kahula nya. Ya ibarat tamu urang mah ngadalang. Iya, ngadalang. Ngadalang mah tak kawen. Oh, Tah eta kawen teh kumaha cing kawen? Tah. Sih kan. Kawen Yang ngarekeun apa? Gedong ngedur kali sambung Sing tarik. pagulingan. Tuh, anjing. Terus Terus. panjang teh. Ya pagulingan. Tuh, anjing. Patetetan samyang murag. Samya murag balimbing Cecek dong. Manis lan jeruk manis. Alah. Gentruk galur kapungkur mapai rarata nu baheula di Tiwan Ciri Mustari dingang mangsa nu sampurna. Kacarios bisa lebetin karaton nagara Astina. Sasatna guru Panawa sareng Kurawa nyata kasepuhan Resi Komayana teh damang wales. Neng nong para Kurawa nu di sesepuhan nyata ku Resi Tuh, pada Bisma diolo mah. Sasana Sudana Citrayuda Citra Soma Citra teu kawuwuh di Patikarna gonerangan dika. Aswatama gumalan pangesa. Kaula si lain teh. Aduh aing. Tang we utanya. Maksa. Saha datang? Bukan eta mah nya. Saha datang? Oh, anu ieu. Tuluy ka atuh can bikin ka tamat eta teh teh. Jadi batuk aing. Oh, tuluy je. Pangawengan eta teh. Kakawen. Ah, kawen. Pangawengan. Pakawenan. Kakawen. Oh, pakawen. Eh sok Pangawengan. Aing pakawen. Beuh pakawenan di kumaha. Lain pakawen. Ranyutna aja. Carita. Numutkeun ieu para Kurawa anu disesepuhan nyata ku Resi Bisma, Dursasana Sudana Citrayuda Citra Soma. Kalah panjang. Teu kantun. Putra nyata Aswatama. Bonera ngandika Asep Tuh. Aswatama imbalan pangersa. Itu indung maneh jeung aki maneh Aswatama naremongan deui. Buah-buah nu rek nyabut nyawa ama hiji Alah, pinang ieu, jeung Bah. poe akhir anu nganung harti poe pamungkas. Raga ditinggalkeun nyawa maot pingaranna. Numutkeun kolot anu beunang dipercaya, gajah paeh ninggalkeun gadingna, maung paeh ninggalkeun belang. Cek cek. Cina ninggalkeun tapak. Sasaluran kitu. Deundeun di hanjuang siang paranti nyokot tinggalkeun mangsana datang sampeur. Cicing bah panjang. Kacarios di marga Sopana. Marga? Jalan Ai Sopana. Sopana alas Pringgani ngacala. Sang Nalendra Kresna Arjuna Gatot Gaca. Aduh. Teu kakantun para pawongan Semar Sapala Putra. Maksad ngalayan kasepuhan guru Panawa sareng Kurawa. Gunerangan. Ah ya baik guru na ya aya nya. Kakang Semar. Bisa. Ieu sun. Aduh aya anak jang. Bade naon jang si lain teh. Aduh aing. Aing. Ah, aing geus kitu teh kumaha? Naon tadi teh tungtungna. Aduh aya anak. Aduh anak sok. Deui sok bro. Kadiekeunana deui naon deui Gus tadi teh. Tadi, tadi. Pangkata Kurawa eta pawongan. Bro. Tah pawongan datang ke naon teh? Tah datang Kanawa kumaha? Kanawa. Pawongan. Karongan kumaha tadi teh? Semuanya udah corona deh kan teh. Si mau kata dari corona. Eh kumaha tadi teh? Oh, teu. Aduh. Eh teu lah sok. Tah, mimiti tadi pas mimiti naon tungtungna? Tungtungna saeutik. Kacarios di marga Sopana. Ai marga? Marga eta jalan Sopana. Sopana alas Pringgani ngacala. Sang Nalendra Kresna Arjuna Gatot Gaca. Teu kakantun para pawongan Semar Sapala Putra. Maksad ngalayad kasepuhan guru Panawa sareng Kurawa. Aduh, aduh. Kakasina Maharsi Kumbayana Gunera ngandika. Kang, Kakang Semar. Ieu Oh, aduh aya anak jang. Yang cau ya. Aya pikersa naon pangulaan miwah juragan anu mangabejer beas ulah bade dingding kering kenang sira Beas beureum beas katan teh. Ieu Kakang Semar. Kaulah benangnya dengan tugas yang disasatna guru Panawa Dibere kopi pahit kah ieu ya. Nyata teu damang. Tah gitu. Barang sau barang sau gemagan sapratane pun aya nu munutulung ti awang-awang. Belengan kieu tah. Sasatna nyaeta diiwat ku dua denawa. Kakasihna Mahaprabu Purba Usesa. Nyaeta kakasih nyaeta nu utawi jagat seti utawi jagat rasa. Tah. Utusan ti nagara Buana Raksa. Ai Buana? Ai Buana. Nagara Buana Raksa sapakiduleun Gunung Saptarma, sapakiduleun Gunung Himalaya. Ai Sapta? Sapta. Sapta. Panangan. Buana? Aya Sapta nu Rumu. Kitu kayanana. Ieu dua denawa kakasina Senopati Jagalpati sareng Sang Jagat Rasa. Anu nyanak Resi Komayana ti nagara Astina. Mangwas pada nirakaton. Cecek nong. Ya. Nah, dan bah. Mangwaspada nirakaton pada tumerengan. Iya tumampara. Panjang we. Nah, geus kitu dah kumaha deui geus kitu na. Perang. Oh, perang. Ah, kadiekeunana saeutik deui, ning saeutik deui kadieuna mah. Sakitu. Naon sakitu teh? Perang. Eh sakitu. Eta teh na perang naon? Nah, perang naon eta? Perang. Perang Paratayu.